Putra pamiarsa Wilujeng Tepang Dangu sareng acara Matuh Dongeng Enteng Pangbeberahna. Mang Jaya sapara kanca badhe neraskeun canca dongeng nu katunda. Neraskeun hanca dongeng nu katunda kamari carios nyambung judulna Si Jago Rangket. Si Dempet Si Jago Rangket. Iya dongeng para mitra karangan Mang Otang ayeuna teh dina bagian ka 17. Dempet Si Jago Rangket itu para mitra sadaya. Ras atuh padepokan atuh napi paguron anu dipimpin ku Pirngadi ayana di ujung genteng para wargi sadaya. Disebat genteng di dieu atuh para wargi mun basa Sunda aya basa Sunda para wargi. Atuh nanu sebat genteng teh upami katakan gitu para wargi sadaya. Ditekan para wargi sadaya tiasa genteng tiasa langkung mewatan gitu langkung halis lah ayah paripaos segininya bahasa sinamanya paripaos nate kena cena atu genteng-gentengnya ya padu ulah potong weh cena para wargi gitu genteng-gentengnya padu ulah potong ditujukin kanu ke munang musibah gitu para wargi munang musibah aku seseirna nu di PHK cena gitu para warikin cena genteng-gentengnya padula potong we cena gitu mugi-mugi cena para mitra masih kena nyambung gitu maksudnya mas iya ya paripawas gitu para wargi janten iya teh rupina tanjung genteng ay tanjung teh nyata tanah anu nyolodor ka laut namina tanjung para wargi sadaya tapi ujung gitu nya ujung nu nyolodor ka laut rasain genteng na gitu nu sempit genteng namina teh kita cangkeng genteng dalam jemang genteng dah itu cangkeng ampun warawir ya aduh ya aduh ah juga yuyu genteng cangkeng nah aduh ayo paribasa kan gelis ini genteng lirpa panting jalan ya cangkeng genteng lirpa panting jalan para mitra mampun ini ayo tadi ditanda cenah aja nama iya nanti anu kasebat nya kitu para mitra sadaya potongan ideal. Mangga urang teraskeun dongeng cacana ngadongeng heuh ngobrol teh. Da sono atuh para mitra tepang jeung para wargi. Mangga urang teraskeun hanca dongeng nu katunda kamari carios nyambung judulna Si Jago Rangket. Mun kelepasna para mitra nu gugur di dinya aya tiluan, oge para wargi sadaya bisa urang mamati tuluy. Guguru nyaeta nu disebat Si Dempet ya para mitra, Si Dempet Si Jago Rangket ya. Mangga urang teraskeun. Harita nu opatan teh para wargi keur ngobrol atuh ditanya ku nu jadi guruna, nyaeta menta penjelasan nu sajelas-jelasna riwayat kahirupan masing-masing gitu. Beureuy ngajadeun jadi di parios kurikulum kitena. Ngajadi parios kurikulum kitena para wargi. Ini jantung guru teh bang ya kurang terakhir ya dong ini
harita mama guru naros bari socana entenan kata urang saurangna anak murid mana opatan teh hari mimiti dititip nyata ki Badrun terus nomor 2 Yaya dan Yaya alias Supardi muka 3 Aceng Bubun hari muka 4 nyata Samsu anjena naros kata urang saurang Nupang kayu nadi taros nyetak si Badrun alias si dempet ya. Oh, yang Badrun. Saha ngaran sampean sajati. Jeng saha ilung bapak sampean. Pan ari kanu jadi aku tegung pernah kumaha deh. Dekung si lelaki Badrun mayuna kama guru barinya jawab dia. Ini kata lama pun Badrun, Mama. Namun kata-kata ini sok ayo ngebat, dempet, jago rangket. Margi abis sok ngerangketan muning, eta muning Pak Ismail. Nah, Nidu Alit mah sok diburuk ngangon muning abis teka anjina. Arika pun bapak, sarang pun liang, saha kakaki, wawangina sama sakali. Kuterang, upami Mama pale uningnya mah. Nya taros pun we, atau kapun aki. Ya, karena jenengan pun bapak serang pun biang ya Bima sekali itu terang, sekali deui tak itu Mama sejarah Abi mah si Badrun terus tungku cukup yang Badrun sakitu ge Mama ngerti karena keayaan awak hidup ngan isu pagi toku ama baris ditanyakan ke aki hidup pantangnya ama hayang nyaho. Saha jenengan ibu ramah sampean. Ayeuna kagiliran atuh anu bade ditaros jenengan ye. Aku maha dimana kawit saha kakasih. Atuh sok kadinya. Saha kakasih teh sampean teh. Jeung araya keneh ibu ramah sampean. Nah aku maha cing. Taros ama guru bari gumejeng harita Samsu lajeng tanggah nitip ka ama guru Samsu kalayan dariana ngadadarkeun riwayat manehanana ti lembur Tegalwang desa jeng kacamatan Bumbulang pokna teh yeuh ama pertarosan ama Kang Abdi tereng ieu rerencanan hayos bade diterangkeun mah ku Abdi sakantenan ama hari margi ada sana serang deng-deng atau abis ada ini teh cuma wargi weh sana lagi teh bukti riwayat nama sih drama iya ya kali wakilan ku abis ada ya weh supaya sekaligus cuma ngakin dan gena ama satu juga antara abis itu margi sana enak abis keserangan kiluan teh mohon gitu tak jantan supaya dos minta saurang-saurang lami ngedar kariosna. Kinten kinten, cik pek atuh geura terangkeun ka Dinya Jang Samsu. Mama guru harita teh nang satuju, Samsu gancang muka riwayat anu sabener-bener. Korolang Samsu sina awegan harita, Samsu mimiti muka caritan. Kieu, abdi nami pun Samsu, dupi jenengan pun bapak katelah Mang Bohim, dupi pun biang namina Bi Utima. Pun bapak sarangnya pun biang, jantung ganek seumur-umur ngumbang gula ke pacamat. Nu waktu sarita ditugaskan, nyaita di Padang Pulau, Sumatera Barat. Dugi ke pangsiuna. Hari geureuhna pacamat, jenengan ibu Ningrum, kania. Kagungan putra pamaget, nu jenengan Den Supardi alias Den Yaya. Tayo jalmina, nu aya gedengin abdi. Atunya Yaya seri kunyem, rada isinin, pedah dipelong ku ama gurun. Satrasna atau cen menyerangkan atuh pun bapak kagungan putra laki abdi pisan di pasuan ngaran Samsu ngan anu nyarebat mah soka Samsu weh kak dite mohon namun sami gedang lah mohon dupi aceh bubun
putrana kumua nyata putrana Wahdi Sulaiman seperti melihat anjuna ngadama pasantren lemur margi suur pisan murang kali nu dia ngajar ngasulahan termurung-murung tri ilmu agama Islam di sana senasi kita benteng miliman cipa dosa nantai ngartos hayang ngetik kena kumaha isi isi Al-Quran teh hayang di kuliman hayang di lingetan gitu sih para santrina. Enggana carios saparantos abdi taramat sakola di desa Pakenjeng sakola teu diteraskeun ka mana-mana deui margi emutan teh moal janten pagawe nagri lah lajeng abdi tiluan anu ayeuna aya payuneunna mah dina hiji dinten baradanten sabada nguping aya guru anu masyhur ka daerah Bumbulang seueur pisan saurna elmu-elmuna anu arabahaheng anu sakapeung dugi ka matak teu ka hartos, matak helok, matak teu ka harti ku akal. Beud emutan abdi sadaya tiduan teh bade emas jang guguru ka salila amadi dieu. Nya hiji tempat nu katelah nyaeta ujung genteng teh. Salajengna saparantos abdi wawartos kapun bapa, kalipun biang. Atuh kalawan tos kenging Pak Idin, enggal we abdi teh mios ka dieu. Kitu lalakan lakon abdi tiluan teh mah cek atuh jawabanana Kang Samsu anu sama sakali teu dikurangan teu dileuwihan sakedapan mama guru ngahuleng socana mata simeuteun olohok ngemang kadukeut teu sangka si horeng nu kudu diteangan ayeuna teh teu susah teuing neanganna lantaran geus aya hareupeunana nyaeta Den Yaya teh. Atu anjeuna ngagerentes dina jero manah. Alhamdulillah. Abdi muji syukur kajang Agung. Wahe sembilari deui taun-taun ku abdi. Paingan saur gak kiguru. Paingan saur kiguru. Abdi kedah ngantos di ujung genteng si horeng si mana horeng ayawe geni katerangan nu ngadugikeun ka jisim abdi harita para mitra atuh ngagerendengna pikir ngadi alias mama guru teh ngaso heula. Sabada ngabandungan lalakon murid-muridna mama pirngadi harita kene para mitra marentakeun ka murid-muridna sangkan cana gancang sarare bae atuh harita oge para wargi sadaya eti ngabiti poe harita kudu mimiti cana puasa cara modern nu dinasehatan ku mama guru tea jeung puasa sakumaha biasa jeung deui cenah lir ibarat bulan na puasa bae timimiti meletek panon poe ngawitan wanci subuh tug dugi ka surup na panon poe timenang barang tuang sareng aleut ku opat para jajaka harita ditumutkeun sarta bade dilaksanakeun
nya eta tugas nanti mama guru anu saur naki. Ari tambah kesel mah mending diajar ke kebonan. Ka tanah gigirin ieu saung paragi latihanna melak naon bae. Binihna Ki Badrun sinaneangan kalemurna. Keura lumayan saperti melak terong, melak cabe, leunca, salada bokor, jeung anu liandiana moal burung mulang tarima ka urang. Melak cengek atuh. Nya jadi urang teh walhasil moal meuli-meuli teuing engkena. Lamun salah omongan mama keureut ceuli mama sabu. Nyarios nama mah guru bari gumujeng. Atuh geus kitu mah barudak diparentah arasup ka harita para kakobong. Sina ngapalkeun kana dua-dua nu geus diwurukeun ku mama guru ka eta opat jajaka. Gancangna carita sanggeus opat jajaka ngalakonan paruasa. Dialajara ngosongan eusi beuteung dina waktu tiberang. Bari sagawe-gawe maracuel nyeun kekebonan keur melak-melak rupa-rupa sayuran. Kayani melak tomat, leunca, terong maruka. Melak atu bayem jeung sajabana teh eta nu baris gancang jadina jeung bisa buru-buru ka ala keur namahan bahan dahareun. Maklum nganeulkeun meulih bae mah ka hiji kudu aya wae duitna. Kaduana kapan lalakon ti paguron ka lemur Ki Badrun teh. Lamun lempang pasti aya kana sajam. Beres paruasa nu dalapana poe ti Senen tepung Senen deung. Terus ngayakeun latihan ngojay di laut. Mimitina dinu teu aya lambah. Tapi lila-lila marane ngaritugaskeun ku mama guru supaya diajara dina jero lambak nu baradang. Supaya awak-awak ieu barudak katambah ku tanaga galura lambak laut kidul nu geus kasohor. Jarang jelema nu kuat ngalakonanana tapi aduh ieu opatan jajaka make bener-bener para memake akal. Memeh ngojay pisah puluh poe deui geus tatan-tatan nyarieun heula tambang pikeun mungkeut awak maranehna supaya dina waktu lamak maju ka tengah laut marane teu kabawa ka tengah. Haritas marani nyaeta latihan ngojay terus hanyat ka darat. Uluy nyocong-nyocong keun dua ramo dina leungeun sarta kudu neangan keusi anu keur panas lantaran kahareup baris aya perluna balik ka paguron cenah para mitra terus dialajar naik kana panon patinggulayun kana rupa-rupa tangkal boh tangkal ti hujan tangkal mahen tangkal jeung rupa-rupa we datang kalam ini ayat jaladi udekut kata kajiran cahaya gemilang itu. Ina luhur kai anu tirina pating arajeleng. Malah sabalik na ayin hati hanap diajar ngajeleng kaluhur. Supaya bisa ngehontal kana dahana yang bau. Terus dialajar hok kai alias jingkir balik. Malah netika bisa kuduk kali jingkir balik. Memang kir mengitin segala pagayan jahara resek ilat tanah ini. Tapi lila-lila mas segala pengajaran deh. Hari kehan kembali kiriyuh jeng kabar kalayan kekunnya. Kediring nepi kabaritan. Ganti isu ganti dari pengajaran. Kata agis bisa pas. Guru diajar kendai pengajaran usajena. Kira-kira hampir geus genep bulan ieu opat jajaka dialajarna di mama guru Pirngadi. Pareng dina hiji peut kenging hiji poe kenging tugas yen sarerea jajaka nu opatan kudu cenah tapak ngaruang maneh ku taneuh saseret susu atawa saseret dada bari mumuntang ka Gusti nu Maha Suci supaya naon-naon kahayang maranehna tinekan kalawan ditang tayungan ku nu Maha Kawas. Cag urang tuna heula lalampahan ieu para jajakan opatan. Urang teundeun dihandeuleum sieun. Urang tunda dihanjuang siang paragi nyokot ningalkeun. Atuh cenah para mitra sadaya. Kahareup bari kasampeur deui. Ayeuna urang nyarioskeun lalampahan dua mojang tayalian nya eta. Siti Hindun sareng Ita anu nuju maguron di Nini Jampang.
mutos kasohor seueur pisan elmu-elmu nu gararai anu langka di pibanaku para jago-jago silat atawa jawara dina alam hari. Ngasoh heula para mitra mulia, ngasoh heula ngasoh. Carios nyambung judulnya nyata si dempet si jago rangket urang teraske cag urang ngatunda heula lalampahan para jajakan opatan urang tendeun heula dihandeuleun siang urang tuna cenah para mitra dihanyuang siang paragi nyokot ningalkeun kahareupna baris kasampeur deuli ayeuna urang nyarioskeun lalampahan dua mojang kayalian Nyi Siti Hindun sarang Nyi Ita anu nuju maguron dinini jampang nutos kasohor seueur pisan elmu-elmu nu ararahengna anu langka di pibandaku para jago-jago silat atawa para jawara dina alam harita ari linggihna cenah sanese di bumi nu biasa tapi dina guha nu rada lega dari kangge cenah para mitra sararek mah keureus sarare mah aya bangku dipan meni sababaraha hiji da pugu sok loba tatamu nu ngahaja nganjang ka nini jampang atawa aya cenah maboga aya anak-anak kamuridna nu keur talabul ilmi ka anjeunna tapi parandene kitu keur nini jampang mah teu eleh ka dae ku lalaki anjeunna getol pucal pacul keur ngebon atawa ngahuma atuh dina migawena teh apan dibantuan ku anak kukutna nu ngaran nyaeta Saruti nu ngaran Saruti teh atuh ayeuna mah komo kabantuan deui ku budak parawan nu ngaran Nyi Siti Hindun sareng Nyi Ita putrana pasobiran pasobirin teh jadi nini jampang para mitra dina tatanen teh atuh tepu henteu hartina mah teu kago cau dina usum tete kedah meser sok subawana boled sampe mah geus lain carita keuneun deui para kari ngali bae dina saga ka cenah ceuk paribasana hari tamah aimun aya keur hayang teh aya cenah sampeuna ku ayana ieu para tilu mojang nu tiluan tungtungna kabeja-beja ka angin-angin di kapasira sukasirna aya tilu kembang ros nu keur memejeuh naligar maklum jelema pabeja-beja soka cenah para wargi sadaya beja beja nyebar ka mana-mana meni sesah beja nerekab ka mana-mana para mitra sadaya komo atuh para nonoman mengahajang ngaradon arulin ka lebah dinya bari api-api bebedil ngadon susumpit nareangan manuk nu lalineuh kabeneran dina hiji poe ieu para wanoja nu tiluan teh
teu ngayakeun kagiatan latihan naon-naon. Nya tuluy we diajakan ku Nyi Saruti teh. Kumargi urang teh aya dina latihan ayeuna tami kesel nya. Kumaha upami urang ngaluneur we ka kebon anu caket pasir anu aya batu ageung teh. Bari urang ngaralas sampeu jeung neangan heuy boleh keur ngopi upami parantos wengi. Kapan geuning urang sok paralae ieu nu amis-amis? Bari urang sakantenan we ngaluneur naon mah da sok seueur keur pilalabeun di dinya mah. Para mitra Saruti ngajak atuh harita ge. Nyi Siti Hindun ge tuluy nyarita. Namun kada pupulih heula ka Nini Guru bilih icaleun. Ceuk Nyi Siti Hindun oge ceuk ita. Terus ieu Nyi Mojang tiluan teh bebeja kanu jadi guruna. Kan Nini Jampang kalayan geus meunang Pak Idin mah ngan diipat-ipatan cenah kade bising aya barudak lalaki nu teu aruyahan. Ari kauntup mah lawan cenah. Lamun teu wani buru-buru baralik deui ka dieu, kajeun disebut cenah elehan. Cirian we cenah. Catat ngaranna engke ku Nini baris diwarahna. Kitu ceuk Nini Jampang teh. Mangga Nini mangga, mudah-mudahan we salamat kaya wagelan naon-naon ceuk Mojang nu tiluan teh parawardi. Bari tiluanana ting laleos marwawada. Rek ngarala barang ala rek mundur keur seupaneun engke di kebon. Nusa urang ngelek Said, nusa urang mawa ayakan. Saurang deui mawa kalomong leutik, bring we barudak awewe teh lalumpang ka iring-iring bari kakawihan semu serenan pisan. Tubuhan can boga kasusah naon-naon. Barang anjog ka kebon rek di alan sampeu jeung boleh. Barudak nu tiluan karageteun lain dikieun. Sabab daun sampe menirigi, komo deui daun boleh mani hampir bersih. Kari gagang ngawe, nurancung kaluhur. Badi acak-acak kumbebang galahideun. Bari disada beberelean. Padahal barudak anu nangona mah tayalian barudak bujang. Nuka cida baraga juna, nuka terasi udai cenah para mitra. Jeung sinonjol. Eta barudak di lembur nage pada mika ngewa kumu jadi tatangga. Lantaran anak tanggulus lemur, ngatu cenah anak kaolot, nuku jaman ayu namah di KRW, di katua kampung, para mitra. Di desa eta mengar telahnya, desa Bobojo. Ngaco heula para wargi sadaya, ngaco heula ngaco, ngaco. Thank you.
Para pamirsa, kulantaran si Urday jeung si Nonyol teh para wargi anak kokolot lembu, jadi sanajan barudak musa parantaran maranehna lain teu wadi ngagelutan maseaan ka si Urday jeung si Nonyol, ngan ceuk paribasana heurin kuleta ceuk babasaan team. Tapi naon-naon kasalahan geus leuwih ti cenah para muncak matang tuwe. Baris aya parobahanana duka kumaha bae ari jalan parobahanna mah. Barang si Embe nu dua siki keur ngacak-ngacak daun sampe jeung daun bolet, katingali ku Nyias nyata Saruti narere terus Nyi Saruti digebah-gebah. Hus. Harik sia. Geura marantong sia ka ditu. Ya mah kebon ini jampang diacak-acak ieu. Mah teuing lamun ini guru ngambek ka aing. Meunang hese capek sia. Tekal dekul, aya kana setengah mingguna. Atuh ceuk Siti Hindun jeung Nyi Itage ngabarantuan ngagebahan dua embe banggala nu keur ngagayem daun sampu terus dibaledogan ku batu karikil nu lemu da disingsieunan regang ngakagaringa diulang-ulang deukeut si embe mah nya katingalieun kunu ngangona nyata dilanceuk nu katelah si Urday jeung si Nonyol teh. Ieu barudak adi lanceuk silih reret maksudna supaya etan budak awewe nu tiluan ulah ngagebah-gebah me maranehna nu ngacak-ngacak kebon ini jampang teh. Kahayang namakeun we diantep cenah diantepkeun ulah digeureuh-geureuh sok sumawana ditengoran ngaatu ai gantawang teh nyarek. Yeh kuda bikang sia me aing sia ulah ditengoran kitu. Bisikeuna sia kana matana gocos. Teu bisa neuleu-neuleu sia watir euh. Sabaraha ribuan hargana eta daun bolet teh? Jeung daun sampeu teh ku aing moal burung bayar sia. Pasti aing bakal bebeja ka bapa aing geuleu. Tentu bakal diganti karugianana ku aing. Sok sia sabaraha perakeun deuleu. Atau sabaraha ketipeun. Para mitra anu mulia. Atuh para wargi sadaya. Atuh harita ge. Memang caritaan kitu teh dibales nyetaku Saruti. Nya, bapak anjeun teh kokolot lembur sakudu nambah bisa ngamankeun kaayaan sato-sato sakalian jeung jelema-jelemana. Ari aman jelemana wungkul mah nya sat busiat atuh. Urang kudu toweksa kana sato kukutan boh hayam boh domba. Mae atawa muning satu nusok ikhtiar dipiara ku jelema wae. Sok nu dipiara ku jelema. Eta kabeh hartina mah ulah nepi ka ngarusak ka tempat batur. Ceuk Nyi Saruti semu anu naek amarahna. Waktosna sae. Rupina dugi ka dieu bae heula para mitra carios nyambung anu judulna nyaeta judulna para mitra sadaya si dempet si jagorang. Dina bagian ka 13 insyaallah enjing urang teraskeun. Dina bagian ka 14 satu nyere pegat simpai paturai patepang deui wilujeng kantun bae mangga permisi.